Mengatuturkan kusadaya anak. Allahumma gfirli warhamni watub alaiya. Allahumma gfirli warhamni watub alaiya. Allahumma gfirli warhamni watub alaiya. Subhanallahi ar-ra'uf. Subhanallahi ar-ra'uf. Subhanallahi ar-ra'uf. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah. Semuanya berzikir. Subhanallah. Sasarengan ngadoa raja naon cenah doana teh. Allahumma barik lana syahbana wa ballighna wa hasir. Allahumma barik lana fi rajab wa syahbana wa ballighna silma qasidana
sadayana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa hasil ma qasidana. Ya sadaya jamaah, doa kamu diijabah.
100.000. 100. Mau satu atan 100.000 di pasien pertanyaan bisa di mana 100.000. Siap. Siap. Junjunan dina waktos Isra liren di opat tempat. Cung apa? Opat tempat eta. Jeung sebutkeun naon ngaranna? Cung. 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 Cung apa? Cung sok ka dia atuh ka dia apa? Siapa yang tahu? Empat halte, empat pemberhentian Nabi ketika melaksanakan Isra. Isra dulu, Mi'raj nanti. Enak apa tuh? Tuh, jawabannya hiji di Thaibah atau Madi. Dua di tanah Madian. Nuka tilu di Gunung Tursina. Nuka opat di Baitullah Min. Diganti pertanyaan anak. Cung nu apal Kanjeng Nabi pernah sareng saha di langit ka hiji, di langit ka dua, di langit ka tilu, di langit ka opat, dugi ka di langit ka tujuh. Apa 100.000 banyak kudu nanyakeun ukur Islam. Cung. Jungjuna di langit ka hiji pernah sareng saha dugi ka langit ka tujuh. Cung. Lagi nu apal? Cung. Dihitung sampai lima. Hiji, cung. Dua, tilu, opat, mad. Cung, apa cung? Ya, sok adil. Sok adil atuh. Ya, tepuk tangan buat Munara. Munara. Tepuk tangan buat Munara. Oh, sudah.